Wadia balat balabar kawat burinyai. Pamarentah Kabupaten Bandung ngarencanakeun ngajaga opini tanpa pengecualian atau WTP. Hal eta didugikeun Bupati Bandung Dadang Supriyatna dina dinten Kemis ping 3 Februari 2022 di soreang sabada narima wawakil tim BPKRI Jawa Barat dina konteks pamariksaan interim laporan keuangan pamarentah Kabupaten Bandung tahun anggaran 2020 hiji. Bupati negeskeun yen kagiatan ieu mangrupa wujud tanggung jawab pamarentah daerah ka masyarakat sabab anggaran anu digunakeun teh duit rakyat. Pikeun eta, inyana miharep pisan yen pamadegan WTP teh bisa dipertahankeun. Dadang Supriyatna meredi ka inspektur jeung staf ahli pikeun ngawaskeun ieu kagiatan sarta miharep ka sakumna aparat PD daerah sangkan gawe bareng dina pamariksaan samentara BPK. Mudah-mudahan sakumna aparat daerah bisa ngamangpaatkeun mangsa 30 poe ieu kalawan HD. Lamun aya PD anu teu merhatikeun, urang bakal jadi bahan pertimbangan peraturan pamarentah nomor 11 tahun 2017 ngeunaan turuna aparatur sipil negara. Dina eta waktu inyana miharep setiap PD bisa surti kana pamariksaan anu dilaksanakeun ku tim BPKRI. Bupati Bandung nu dalit digentra Kang DS ngembohan, upami aya kasalahpahaman atanapi karaguan kana data anu dipenta, PD anu bersangkutan kedah langsung konsultasi sareng koordinasi jeung tim pamariksaan. Ku sinergi pentahelix, pamarentah Kabupaten Bandung Junun, menang 24 pangajian salami tahun 2020 hiji. Simkuring ngahaturkeun nuhun ka sakumna pihak anu geus mere kontribusi dina proses pangwangunan Kabupaten Bandung salila tahun ieu.